Hei, keur naon, Cek? Biasa keur niis. Eh, Mang Tani dek ka mana? Eta dek ka material, Cek, meuli semen jeung keusik. Gaya dek bangun imah deui, Mang. Lain dek ngomean imah, Cek, tapi dek ngomean kamar mandi. Gaya Mang Toni, zaman kiwari masih keneh bisa ngomean kamar mandi. Maksakeun, Cek, ieu teh, da tembokna geus murudul. Yeuh, Mang Toni, usum ayeuna mah hirup teh kudu hemat. Heeh, Cek, kahayang urang ge kitu. Da geus kumaha deui atuh, Cek, da itu tembokna geus ruksak. Heeh, Mang, boro urang nu usahana leletikan. Nah, kumaha kitu, Cek? Tuh tingali, Mang, perusahaan Toyota jeung Suzuki ngabelaan ngajual mobil jang ngagaji karyawanna. Nyaho atuh, Cek.